Prasasti Goongna tong dijual. Tong hilap like, subscribe channel Goong Prasasti. Sasakala Pamanukan Subang. Kacaturkeun jaman baheula di daerah basisir kaler Pulau Jawa aya kerajaan anu katelahna Kerajaan Pilangsari. Kahirupan rakyatna henteu ari lubak ribuk mah, tapi cukup. Henteu kakurangan we. Jeung deui tara kadenge aya baramaen anu ngider kawas kiwari di Kerajaan Pilangsari mah. Nyirikeun rakyatna getol digarawe, boh patanina, boh pamayangna. Kabeneran tanahna lendo, jeung basisir kaler mah loba laukna deui. Kerajaan Pilangsari boga raja anu wijaksana jeung pinter ngolah nagara. Raja Pilangsari kagungan kembang nagara anu ngan hiji-hijina keur nincak rumaja nyaeta Milangsari. Milangsari katelah kagelisanana ku saeusi nagara. Malah akhirna mah kagelisanana teh sumebar ka nagara-nagara tatangga. Kagelisan Milangsari jadi sabiwir hiji. Loba anu panasaran siga kumaha ari Milangsari teh? Rabul disuklakna tisiklukna hayang nyaho rupa kembang nagara Pilangsari. Anu geus nenjo rupana baralik ka nagarana bari jeung neundeun katineung dibarung ku pangharepan ka untun tipung katambang beas ngapi milik Milangsari. Ti harita rabul ka nagara Pilangsari anu rek ngalamar. Nu hayang dipulung minantu kitu deui anu ngajak bebesanan. Anu daratang taya dulengoh kabeh angkaribung kubabawaan keur pameuli hate Milangsari. Nu daratang beuki loba aya anak raja, anak saudagar beunghar, anak bangsawan, malah aya nu rek ngajenengkeun jadi ratu kadua oge alias dicandung. Raja bingung liwat saking. Nu hiji can dijawab geus cebul deui nu hayang jadi minantu. Nu hayang jadi minantu can ditanya-tanya acan geus torojol anu ngajak bebesanan. Beuki lila kabingung raja beuki nambahan. Akhirna raja ngangkir patih jeung anakna Milangsari. Mamang bet jadi kieu geuning. Kumaha pipetaeun urang lamun seug hiji dipilih nu sejena pasti arambekeun. Mual burung dirempuk nagara urang teh. Ceuk rarasaan mah urang moal sanggup ngayonanana. Da manis sakitu lobana. Mamang cing bere pong bolongan sugan aya jalan nu hade. Cungcunan moal ngalalangkungan mamang mah. Nanging upami disuhunkeun ka mandang mah mangga teh teuing. Kumaha upami diayakeun saembara walon pati. Raja ngahuleng. Heueuh. Dipikir-pikir mah alus oge mun diayakeun saembara. Anu daratang kabeh boga kasempetan anu sarua. Tah ayeuna mah amak rek nanya ka Nyai. Kumaha kira-kirana? Duh ama, abdi mah mangga wae. Kumaha saena saur ama? Tembal Milangsari. Tah, geuning kitu mamang. Raja ngahuleng sajongjongan. Pok carita deui. Ayeuna mah pangbejakeun kakabehanana sing saha anu kapilih, manuk anu dibawana eta pisalakieun Milangsari. Ayeuna mah sina baralik bae teangan manuk anu alus saloba-lobana. Bere waktu saminggu
engke kumpul deui di alun-alun nagara. Raja mere perintah ka patihna. Saminggu ti harita di alun-alun nagara Bilangsari geus pinuh ku kurung manuk, malah tepi ka pendopo sagala. Beusina rupa-rupa manuk ti mimiti anu leutik saperti kolibri nepi ka nu gede saperti hingkik. Sakumaha anu geus ditangtukeun, raja jeung Bilangsari kaluar ti karaton muru ka alun-alun diiringkeun ku para pangagung nagara rek milih manuk anu dipikaresep ku Bilangsari. Tinu mimiti diilikan terus nepi ka tengah diteuteup. Akhirna nepi ka tungtung disidik-sidik. Bilangsari malikan deui ningalian nyidik-nyidik mana manuk anu dipikaresep ku manehna. Nepi ka tilu balikan Bilangsari masih keneh bingung. Lumilu sayembara begitu genah cicing sieun teu kapilih. Akhirna Bilangsari nyarita yen manuk anu sakitu lobana teh taya nu kapilih. Lumilu sayembara ngamuk asa diulinkeun nagara Bilangsari dipurak-parik. Bilangsari diseseret disedekeun tempat sayembara paalus-alus manuk kiwari nelah pamanukan tempat cedekeun putri Bilangsari kiwari jadi kampung padek. Ari kerajaan Bilangsari taya tapakna ngan karingaran Kampung Bilangsari. Nurutkeun babad Sumedang, sajaman jeung kerajaan Sumedang di basisir kaler Pulau Jawa teh aya kerajaan katelahna kerajaan Pamanukan jeung kerajaan Ciasem.